arwah ya bayu maidin wa khudin wa libaitu wa dhuripa wa barang sahabat rukun al-Qurim wa sari tabin wa tabin ili hidayat wa tamkin azman arwah ya khuan ibn abil amul salin amal sallallahu alaihi wa sallam arwah in malaikan mukar mukar bin arwah ulam wa shidu salin salin amit arba'at muzal masal muqulun fi din wa anamana bakal wal qurrain mukhlisin wa imatil hadith mufassirin wa sari salam Auliyai Uliyai Jawa ulama ini so, Jawa Allah Uliyai Bandung semua ulama yang dalam haji Abdul Manafah Mudul Santuan sangat dibaca dalam yang santuan kubul bunyi buana yang renggam yang dalam Ibrahim semua ulama. Yang agung senar Muhammad khususan ilah daruturu ya mayang Ahmad Zakaria Rende bin Mama Muhammad Syarif Syaulillah ilahul Fatihah. Sulaiman Kurdi sama-sama Mama Jan Sulaiman bin Mama yang Cibaduyut. Bismillahirrahmanirrahim.
Ajangan mastur Allah syaulillahul fatihah alhamdulillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim warbi alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddinaka nabudaka nasta'in siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin rabbi ighfir li amin bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad samadul lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad samadul lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. As-samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. As-samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. As-samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. As-samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. As-samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. As-samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. As-samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. As-samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. As-samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar wa la ilaha illa Allah bismillahirrahmanirrahim qul a'udzu bi rabbil falaq min syarri ma khalaq min syarri ghasiqin idza waqab min syarri nafathati fil 'uqad min syarri hasidin idza haddatha la ilaha illallah wallahu akbar wa la ilaha bismillahirrahmanirrahim qul a'udzu bi rabbin nas malikin nas ilahin nas min syarri ghasiqin idza waqab ladzi yusawwisu fi suduri nas min jinnati wan nas la ilaha illallah wallahu akbar wa la ilaha bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal muttaqin. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata mimma razaqnahum yunfiqun. Alladzina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wal akhirati hum yuqinun. Ulaika 'ala hudan min rabbihim wa ulaika hum al muflihun. Wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim. Allahu la ilaha illa huwa al-qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladzi yashfa'u 'indahu illa bi'idznih. Ya'lamu ma bayna aydihim wa khalfahum wa la yudhunna bi shay'in min amrihi ma syaa'. Sa'kuru samawati wa ardha 'ala yuridhu ma huwa lil 'azim. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa antubda ma fi anfusikum wa tukhbiru ma fi anfusikum. Fa ya'budu lima yasha'u wa ya'dhibu ma syaa'a Allahu 'ala kulli shay'in qadir. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi al-mu'minun. Qul inna nabiyyi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi. Faqalu sami'na wa ata'na ghufrana wa rabbana lakal mushir. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha lahu ma kasabat wa 'alayha ma kasabat. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana rabbana wa la tahmil 'alaina kama hamalta 'ala qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Fa'afina waghfir lana warhamna anta mawlana fansurna 'ala qawmil kafirin. Syahida Allah annahu la ilaha illa huwa al malikatu wal muqayyimu bi ismihi la ilaha illa huwa. Inna dina 'inda Allahi al-Islam qul lahum malikul mulk wa tutul mulk wa tashawwa wa tasawwa wa tashawwa wa tashawwa wa musab al akhir innaka 'ala kulli shay'in qadir tuli bi ridhi wa la harud bi tunar fi la tukhrij al mayt tukhrij ma tama tusamma wa shay'in sahab wa afu anna wa fir lana wa rahamna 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 wa afu anna wa fir lana wa rahamna wa afu anna wa fir lana wa rahamna Mulana fangsanam qabla kafirin Birahmatika ya rahman rahimin Irhamna ya rahman rahimin Irhamna ya rahman rahimin Irhamna ya rahman rahimin Ya rahman rahimin Irhamna ya rahman rahimin Irhamna ya rahman rahimin Ya rahman rahimin Ya rahman rahimin Ya rahman rahimin Rahmatullahi wa barakatuh Alaikum ahli baytin Ahmidu majidin Namun yudhulun Yudhubakum Masih sasal Baitu wa bukum Hukum Inna Allah Malaikatu Ayyul Salah Nabi Ayyul Adina Manu Salah Alayhi wa sallam Salimah Allahumma salli afdala salatin ala sabah khulukatuh Nurul Asin Muhammad wa ala sallam Adilum alamadik wa da kalimadik Kullama dhakar wa dhakar wa dhakar wa dhakar wa dhakar wa Allahumma salli afdala salatin ala sabah khulukatuh Nurul Asin Muhammad wa ala sallam Adilum alamadik wa da kalimadik Kullama dhakar wa dhakar wa dhakar wa dhakar wa dhakar Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali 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 s
ada dalam waktu makan makan masa di masa aku salat atas Tuhan itu aku ada salat alaikum salam untuk orang orang yang berbuat salat itu untuk salat dapat terima dalam berbuat berbuat alim sebab kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kata Allah Taala kata Allah kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bahina subhanallah ni malakil ni mal maula wa ni mal nasir hasbunallah ni malakil hasbunallah ni malakil ni mal maula ni mal nasir hasbunallah ni mal nasir hasbunallah ni malakil ni mal hasbunallah ni malakil ni mal maula ni mal nasir hasbunallah ni malakil ni mal maula nasir hasbunallah ni malakil ni mal maula hasbunallah min al-kalam al-munakkar subhanallah min al-kalam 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 subhanallah Astaghfirullah al-azim, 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 min kulli dhanbin wa atubu ilayhi tawbatan nasuha al-ladzina astaghfaru wa fa'alu ma tuhibbu wa syarana wa tadhkura taqrubu min awdul dhikri fa'lam annahu la ilaha illallah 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 la لا إله إلا الله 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 لا إله لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم كن رحمة وقنا علينا حي وعلينا موت وعلينا موت إن شاء الله تعالى برحمة وكرم جزا الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان حبيبتي الرحمن سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم اللهم صل على النبي وسلم على آله وصحبه وسلم رب العالمين صلى الله عليه وسلم الحمد لله الذي أفينا وما يقوينا وسيد ربنا وأنا Surah Al-Jinnah ya menjemput dan kau berhak menjemput Quran yang terfokus dalam rasulullah. Allah mahu sila tahu bahwa Quran sesuai Allah mahu. Salamatullahum wa rahmatullahi wa barakatullahum. سلام على سلام سلام قوة كرامة لنا وقوة لنا الفاتحة من شبان حجيم كنا من الشراط المستقيم صلوات عليهم وغرم وبقالهم وربه علينا Allah Salah sawiyos
manakibna mama Eyang Rende radhiyallahu ta'ala anhu. Mama Eyang Rende mah mantenanana ngawitan masan tren teh ngaos teh kinten yuswa 50 tahun. Jadi kawitna teh anyeuna mah ngaos biasa we, ngaos kampung, parukunan, ngaos doa. Gitu kan? Jadi bab doa mah bab gagah tos dipayun. Bab gelut tos dipayun. Ngaos doa teh ka Eyang Perbuci Gonewah. Eta tos dipayun eta mah. Ngan ngaos kaulamaan gitu bab kitab eta mah tos 50 tahun. Anyeuna sangsara balangsak. Anyeuna teh keturunan ti Eyang Dalem Haji Abdul Manaf Mahmud radhiyallahu ta'ala anhu. Awitna Cigonewah kawitna teh. Ramana teh Mama Syarif itu turunan ti Eyang Dalem Haji sami. Anyeuna sangsara pisan jadi tukang aci kasab teh. Aci aci sampe hari hiji waktos anjeunanana emut-emut dibulak-balik hirup gaya hargaan eueuh darajat nu pangluhurna di dunia akhirat anging ulama itu ai rek jadi ulama geus boga pamajikan geus boga anak umur geus kolot kaduga kitu-kitu mun cik urang mah mun dibalok-balik neangan duit disuk-suk didung-dung usaha ukur tukang ngaci kan kenaon nekat geus kitu mah dek bisa rek henteu aya ngaci nekat di tikungan naon hilap ditah apa nyebat kena teh da amarene nyaliran ngadongengkeun anak ka apa balangkeun pangacian teh paragi ngaci teh wah pelawar balangkeun ah hidik ka guru ka Eyang Perbu pawartos nyakeun sadaya-daya aya naon anjeun teh abdi teh hayang haji. Mun kitu kudu jarah heula ka ditu ka Eyang Dalem Ibrahim ka Cipati taya bawa menyan taya wiridkeun mun ayana naon tong lumpat teh sanes bae mah sangat keneh di Eyang Dalem Ibrahim teh kabeh dieuna oge keur budak kitu mesti keneh sangat keneh eta sok aya anu teterelekan teterelekan lamun pondok tipeuting teh tara anu kuateun de Eyang Dalem Ibrahim baheula mah ku kawat ulah dikuriling muter tererek kitu teh muter we teh sigana lumpat kitu teterelekan kabur wae dah de Eyang Dalem Ibrahim malah sok aya nu dialungkeun aya hiji jelema tama dialungkeuna oge meureun sabara desa tapi teu pae mun jarah ka Eyang Dalem Ibrahim aya jarah teh hayang meunang buntut baheula mah judi buntut kitu memeh porkas pan buntut mah ya kitu tirakat Eyang Dalem Ibrahim tuh dibalangkeun eta aya balangkeun teh beda desa beda angkeun teh sumping kadinya wiridan tah sorangan simpe payunan makam teh wiridan teh Eyang Perbu teh tengah peuting aya anu ngangangeng kerut ya gitu kan sok aya dia yang Eyang Dalem Ibrahim mah
anu nungon nanti macan kumbang hideung salurun anjing sa kedik ya ya tepak-tepak kamarnya teh pakai tuh tepak kena teh toel kok macan titir tukang teh tepak gitu. Ilalila kehel mereka der teh galungan di makam malik di situ mah dah ah tu dah ya hari bab gelut mah dages biasa itu hudah aing ngalawan macan mah deh ya eta rangsak baju rajet, calana rajet, kulit narangsak, kulit, ah poluburan getih. Amarene dengar dongengkan, itu lesek keruti lengit, balik ya langsung. Hari tak kene, Januari, dah nepi ka Cigonewah dek lapor ka guru, memeh subuh datang teh, ayam perbu teh ngajega mandi surna teh eta atuh sok balawanan can ge bebeja geus keteguh eta atuh cenah sok balawanan surna teh mandi ama teh gaduh kulah di luhur teh di handapna pancuran ama di luhur kebur-kebur cai teh ku eyang perbu teh amarene di handap. Saur amarene ka apa ngadongengkeun begitu dicabut ieu nana tutup eta naon ya cis ke ieu pancuran begitu cur cai kana sirah surna teh asa ngabledak sirah tisna luar biasa tong aya begitu tol kana sirah lain cai segala aya satu hewan anu pikeseureun pikagileun aya tapi lamun geus muragahna jadi cai deui jadi terus aya maju terus heuh malah aya bobogaan awewe sakala rupa bobogaan awewe eta ngumah jero kitu kan jadi ketingali kitu terus nuntut jadi cai jadi cai jadi cai nepi ka indung suku jadi cai. Cai wega ditu nama geus kitu. Eta harita keneh lita kabeh. Kulit nu rangsak teh. Eueuh tabakan lita kabeh. Beres mandi dibere kampret ku eyang perbu teh jeung sarung. Ngkomprang teh ya pake jig balik deui harita keneh. Dehen balik deui. Kade tong balawanan teh mun aya deui mangga balik deui tah tengah puting beting kadua aya deui tah teh sabab cek guru tong balawanan ah geus kitu mah diantep we ngan eta sor amarene eta kuku kerud kuku macan tong boromah kana kulit kana baju kana sarung manehna ngoeteh siga kana wajah kitu ngereng disada tuh ngereng disada kana teh omong geus kana kulit mah heuh jadi ku dimandian teh ka yang perempuan nepi ka kitu ya heuh baju na geus nepi ka kitu Malik amak teh jadi kakerud surat teh kami digegelan mah di antepan nepi ka eta hulu di kolomo di kolomo pinuh kuciduhna kono mah kitu di antepan da teh teurak atuh ya antepan akhirna les leungit begitu leungit macan ya brae kuburan eyang teh cenah beulah di payuneun makom panahna kuburan eyang beulah kaluar eyang teh di jero jeung naros ka kami teh geuleng teh hayang naon abdi teh hoyong ngaji aya keneh incu kami sareng eyang teh aya keneh incu kami ka ditu ka incu kami ka cigana mama aya ka masih baduyut ama cibaduyut teh
ngawitan mantan anak ngadamel pasantren teh di Cigonewa. Di Cigonewa ka Cihapit, di Cihapit ka Cibaduyut gitu. Ka ditu ka Incuka. Mangga. Teu diteraskeun ta ku amarene teh ka apa teh. Terasna kumaha dongengna ngobrol sareng Eyang Dalem Ibrahim ya. Teu diteraskeun. Balik ke kami teh sareng amarene teh. Ka apa ngadongengkeun. Barang datang ka Cigonewah ka guru dek laporan. Teu kaburu pok sorna teh. Guru teh geus ngajega geus aya di buruan. Eyang Prabu teh. Sore Eyang Prabu teh. Yuk. Cenah, yuk teh jual di jebok cekelengeun teh. Yuk ditungtun kami teh dibawa nyaeta ka Ama Cibaduyut. Ya, itu. Lajeng dia dihapekeun dititipkeun ku Eyang Prabu teh ka Ama. Nah, ngaji di Ama. Ditalar ada geus kolot atuh jadi ngapalkeun unggal poe puasa saking hayang bisa jeung hayang bersih diri hayang dihampura dosa sakur anu kungsi didahar barang syubhat pan kudu diutahkeun lamun sahuap sakali utah sahuap sakali jadi unggal poe tos pas buka tuluy dahar sahuap geus dahar sahuap tuluy tuh ka WC di logo ku pucuk daun cumangala di logo sina utah ya ngan sahuap buka teh tak unggal poe ke janari sahuap deui kan ke geus asup kana beuteung logok deui gitu kan gawe teh unggal poe kitu tuh terus ditelar. Tuh, tapi ka disaur we ku Eyang Cibaduyut teh geus 3 taun kabeh katalar tah. Ngarti kabeh pan-pan ilmu teh. Belesat mudag sararea. Saur ku Eyang Cibaduyut teh, saur Ama geus cenah sakitu ari modal mah. Sararea ge kabeh ulama salam dunya modal masa kitu ka ditu na mah talaran we sing loba mutolaah tuh ah tidinya terus we mukim di Cibabat jadi ajengan anom Cibabat sateu acan buyalon itu buyalon masih murangkalih kene. Sada ajeng buyalon ajengan anum nama Mayang Cibabat teh amarene ari santri teh setiap bade ngaos ka amarene ngalangkung kaburuan Mayang Cibabat hiji waktos dipegat santri nu bade ngaos ka amarene teh dekamarana ieu teh bade ngaos kasaha kasa ajengan anu pangwartoskeun amanat ti Eyang kakersa ajengan anu saurkeun amanat ti Eyang entong ngaji ka ajengan anu masih keneh kokorompong sana teh ya mangga sumping teh ka amarene diudongengkeun da ieu teh ku murid-murid teh abdi teh name teh tepang sareng Eyang Ama sepuh kumaha kitu ya nyondong amanat saurna teh kanggo paduka amanatna kumaha tong ngaji ka ajengan anu masih keneh kokorompong kitu saur amarene diwalor eta keneh korompong kene nyeri hate amarene ngadongeng nyeri hate disebut ajengan kokorompong gitu kan ilmu na masih kene kokorompong kene butrak batrek kene gitu nyeri hate ah geus kitu
boga tujuan ereka mukim di Mekah, ngumpulkan duit. Nepi ka boga duit init ka Mekah, mukim di Mekah. Jadi tepangna sareng Said Ahmad Zaini Dahlan teh di Mekah. Tepangna lajeng ka sareng Syekh Yusuf bin Ismail An-Nabhani teh di ditu. Oh. Jadi guru-guruna seueur da zamana lajeng sareng nu ngadamel Riyadul Badi'ah. Sayyid Hasabullah itu zaman harita. Oh, zaman ya ulama-ulama besar harita. Jadi amarane mah ngaos kadinya. Ku sabab teu boga duit di Mekah teh keur meuli kitab. Tapi anjeunana katika lintang peryogina ku mutolaah teh. Hanya teh ka toko kitab. Aya di toko kitab teh anjeunna dimenangkeun ku toko kitab mutolaah kitab. Gitu, dimenangkeun. Gawe teh moal poe teh. Atuh da sagala kitab aya di toko kitab teh nya, kitu kan. Ditalar. Tapi kasa toko kitab katalar. 11 tahun. Mukim sa toko kitab katalar. Amarene mah upami nyaurkeun teh lain ukur halamanana wungkul. Dawuhan ulama dina kitab anu halaman sakitu jajaran sakitu jeung jajaranana. Jadi disaurkeun jeung jajaranana amarene. Disuratan ku eyang Cibabat ti dieu ka Mekah. Ajengan dibawa as ku ama eyang Cibabat teh. Ya. Ajengan ieu geus dihandap imah teh geus kaseret ku eurih ya. Ku jarong di gigir geus ka kaseret ku awi ku haur. Tuh kenteng geus balalocor. Ya. Ngahajai sina nineng, ngahajai. Itu gara mulih dirinya teh. Sumping serat diwalar ku amerene ti Mekah. Dina eusi suratnya diaos ku eyang Cibabat teh. Tuh, waalaikumsalam dirinya teh. Satungtung masih keneh kokorompong abdi malo kawangsul. Hari tama karar itu jang nyaan panasan jelema hari tama tapi panasan itu ku ilmu ayo nama ku awewe jadi lomun gitu kan diputuskan ku awewe waduh ngentap begitu dah panasan itu ku duit ayo nama panasan itu ku jabatan dunia hari tama ku ilmu panasan itu ku ilmu panasnya gitu loh. Ya mulih wae 11 tahun di ditu teh ka dieu teh. Mulih ti ditu ka dieu teh dicobi ku eyang Cibabat. Ya. Keilmuan dicobi. Darita mah mun diskusi teh dordar we. Dicobi ku eyang Cibabat. Tah, wantun ka ama Cibabat ge. Jiga ge sareng ama Cibabat teh surat teh. Jika kita ngesot ke sama Cibabat ya sudah tahu. Diskusi sarang sama Cibabat. Tewan tuna amaran emang ke sama Cibaduyut sarang ke yang perbu. Sebab ke yang Cibaduyut itu kan guru. Di mana penaksa di jalan cina, di jalan di nakolomeran. Yang perbu atau nape yang Cibaduyut ngalangkung. Dah, ya pada papasan jalan gitu kan. Gek ke kia amarene mah tos jadi ulama iya mah tos jadi ulama tos jeneng gitu kia weh dina kolomeran iya pinuh kutai sana teh jadi kia teh acan ditaros mah maha cager salaman amai gitu ya ngawaler ta'zimna kama yang Cibaduyut luar biasa amarene sebab ngawitanana tidinya
masantren kama Cibaduyut teh atas arahan urang kubur yang dalam Ibrahim itu mah gitu. Nah, jadi harita makanan itu nya Masya Allah salah sawiya semana kibna ama yang Rene. Allah, Allah, karomahna amarene ma unggal poe, unggal putih karame, karomah amarene seciduh metu saucap nyata lebih ka sedena gigis ke amarene ma tong bolo diurang, di Mekah ge para ulama ke serap masyarakat gitu ke amarene ma jeng gigis we. Atu dah seciduh metu saucap nyata. Dugika Syekh Yasin Padang, Syekh Yasin Al-Fadani oge mantena ngalem ka marene mah. Ngalem kantos naroskeun ka Kang Ajengan Muniran baheula taun 48 waktos ka Mekah. Naros di mana? Di Bandung. Bandungna di mana saurkeun? Kumaha Syekh Ahmad Zakaria? Tarok terangan. Syekh Muhammad Zarkasyi. Siga orang eta. Bismillah. Busena ka kabilah ieu. Jadi amarene mah aprak-aprakan kaungal kabilah. Jadi diajar lugot Arabiah anu buhun langsung di kabilah-kabilah. Nah, di taban aya keneh kabilahna. Manehna mah geus campur. Beulah mah aya keneh kabilah-kabilahna. Geus ka di siga urang dinya, geus ka di siga urang dinya. Diaprak ka marene sadayana. Hayang nganyahukeun bahasa Quran. Teh hayang nganyahukeun bahasa Quran di bega kitu amarene. Yang Syafi'i gipan kan ama ada saha Imam Syafi'i kantos gitu aprak-aprakan gitu. Jadi hayang terang lugat Quran mah kudu diajarna langsung ka kabilah-kabilahna. Amarene mah kantos gitu. Ngan aya unikna amarene teh kadang anyeuna mah nyarios teh bahasa Sunda. Nyarios jeung Bedewi teh cenah nyarios bahasa Sunda uplek we ngobrol itu bahasa Arab amareun bahasa Sunda. Nu kitu teh sareunna teh Buya Lon. Baheula Abuya itu saha putuna Eyang Jenal Alim Cikungkurak teh pan aya di Mekah teh ya. Ya. Buya naon eta teh? Ah. Silap teh. Mertuana Sueb itu besana Buya Hasbuloh gitu. Buya naon eta eta anjeuna ngadongkeun ka apa hayang cenah ajengan Lon mah di dieuna teh di Mekahna teh siga mangrene sareunna teh ditarasna kumaha sareun apa teh eta talu kabeh Bedewi ka jeung Lon mah
ajeng lon mata nyarita ku bahasa Sunda we. Eta bedewi ku ngartieun kitu. Bedewi ku cobang bahasa Arab ajeng lon mun siga Mang Rene aja deh kitu. Nyari sok kadang-kadang gitu sama Rene teh. Nyari sok bahasa Sunda we, bahasa Sunda takap sora kasar teh Sunda teh nya. Gitu, itu bedewi bahasa Arab. Insyaallah. Ailah. Masya Allah. Diurang kesetaya ulama-ulama siga gitu. Ulama-ulama nunara repi ke pangeran, marifat ke pangeran. Masya Allah. Sabab murabbi na kesetara ya enam. Bismillah. Tos aja. Sakit Allah panjang-panjang. Amarene mah kamara karamatna ge lamun didongengkeun nu apal wae bapanya. Apal bapa mah teh dongeng amarene teh hiji teh apa? Kadua ti Abuya Muksin putra Mbah Mansur pan Mineng keur bujang teh di ditu. Katilu ti Mbah Mansur keur budak. Sok di sana ku apa? Cek de alwi meureun sahanapeun. Sok dilalahkeun ku Mbah teh. Mbah Mansur mah dua dinten dua wengi eta apa di ditu ngadongengkeun amarene teu beak teu dibalikan deui eta dongengna teh. Eta mah ajengan, ajengan rene, eta mah ajengan, ajengan rene. Eta mah ajengan, ajengan rene kitu doa. Tara nyaritakeunan ngasugan kumaha masalah hukum tara Mbah Mansur mah. Gok apa mah itu kan. Kitu we eta mah ajengan, ajengan rene, eta mah ajengan, ajengan rene. Nepi ka jam 2 puting. Eta. Jam 2 puting eureun heula urang daang. Ya urang daang. Dahar heula eta teh. Tuh. Sakitu bewe tahajud. Anjing-anjing teh der deui we. Anjing. Ngadongeng deui. Insyaallah. Apa mah bolak-balik ka ditu ka Mbah Mansur. Insyaallah. Ka Mbah Mansur teh bade nanaon apa mah. Kita sono. Sono. Eta uping manakib-manakib amarene. Masya Allah. Ngan diantawisna anu kantos kaget apa Mbah Mansur. Kantos nangis ka apa. Terus nangis. Ari apa teh? Mimiti pisan datang ka Mbah Surna teh. Apa teh di hari-harikun? Daroba tamu atuh. Tamu teh para pejabat, para ajengan ka Mbah teh. Di hari-harikun apa teh? Nyari hati apa teh di hari-harikun? Gitu. Apa enggak dongeng? Nah, hari ke segitu. Ajengan, ajengan. Nah, ajengan di Bandung. Tuh. Abdi mah kadieu. Hayu pas payuna mah mah teh jol kieu mah teh. Yeuh geki. Jol. Ngaguguk nangis anyeuna teh jol. Digabrug apa teh? Adi gabrug teh anu disambat ku mah teh lain apa? Lain, tapi mama bojong. Tuh. Kang bojong. Kurang teh kelar Kang Bojong nutur-nutur ajengan rene beak lautan beak daratan urang teh hebat teh Kang Bojong ka ponaki teh nutur-nutur ajengan rene cenah beak lautan beak daratan tapi mama bojong mah tara ka mana aya awe tara ka mana da istimewana mama bojong jadi mama bojong mah jadi dua, jadi tilu ini tarat dekat tinggal di tarat kamu mana?
Ah ya weh. Ya dicek. Yuk ya. Tuh. Biak lautan, biak daratan. Betul-betul aja dengan Rene. Tapi di bojong jenah pala putra sarina taraka icala nama bojong. Tah tiharita tiap sumping apa Mbah Mansur ngahormat. Ka dipuji-puji apa teh? Dipuji-puji ka putra teh diriungkeun sadayana. Amanat mah. Jadi lamun bab ilmu ka ajengan oha. Sareunah teh. Bisa ngaji ajengan oha. Sareunah teh. Kantos mah teh sateu acan eta teh. Ngaja cik ajengan rek nanyakeun ya. Masalah. Lamun aya awewe ditinggalkeun maot ku salakina. Riung sadajeung pala putrana. Geus kitu geus maot tuluy hirup deui. Naha eta teh balik deui hukum kasalakianana jadi salakina deui tuluy hartana teh apan hak waris. Naha balik deui jadi harta manehanana sareunah teh kitu. Antosan mah pek ajengan. Ya. Pek ditunggu bere waktu. Minggu kadua apa uih deui ka ditu. Kapendak, Mbah. Tuh, kumpulkeun sadayana. Cep ka dieu, cep teh ka Buya Muksin. Ka dieu, sarerea ka dieu, riungkeun. Cing kumaha ajengan? Sanes-sanesna deui mah. Di mana kajantenan kitu sanes-sanesna deui. Selain pamajikanana, eta geus lain hartana, tetep harta waris. Di mana geus mau. Kasararea. Duka dinyatakeun ku mah, disaksikeun, nyaksikeun. Ajengan wae bisa ngaji sanes teh kitu. Pala putarana teh anu tiasa ngawaler. Geus kitu mah sasauran lain ajengan. Mbah ayeuna rek nyaritakeun hiji kajadian anu ku mah tiba heula can diomongkeun. Ti kajadian eta nepi ka kiwari. Kakarak ayeuna rek diomongkeun ka ajengan. Ku aya naon wah. Pala putrana ge anu apa? Para putra anu apa? Kieu ajengan. Bari harewosanana teh, mah teh boga tatangkata. Saurna teh. Si anu disebutkeun tatangga mah. Mau ajengan. Gering manehna teh. Mau dikuburkeun lagi ku mah. Ditahlilan. Barang tahlil tiluna hari mah teh keur cingkieu teh dina bilik keur dikir eh dikir la ilaha illallah la ilaha illallah ai mana itu teh loster aya losteran teh ditu ka mah teh dina sisi panto kamar pamajikan eta mayit gitu kan. Pamajikanana aya di jero kamar. Aib kumbah katingali. Aya pasaran di Parangul. Eta pasaran teh ngan jalanna teh kana loster. Nu manggulna wawuh mah kabeh. Heuh wawuh sih da tatangga kabeh kitu. Wawuh ngan kabeh geus paeh kabehanana. Nu manggulna geus paeh. Ya. Eta pasaran teh kadieu bus kan loser kadenge ku ceuli mah gubrak keur dikir dah ah mah teh cekcok es beres kitu tuluy dalahar biasa geus tahlil baralik geus baralik
dikunci tak pantau teh ke pemajikan digedor buka iya mah mah geus nyaho gitu ya. Ah bagi dibuka pemajikan ceurik ajengan mayit anu geus tiluna teh geus aya dina kasur euy. Geus dina kasur sami talil dituluykeun geus cep teu meunang aya anu apaleun bisi jadi fitnah. Tuh tahlil dituluykeun nepi ka tujuhna ya geus kitu teh eta teh saminggu deui hirup manehanna teh paeh deui eueun nu nyaon kabeh nu nyaon dikuburkeun geuna ge umah peuting-peuting eueun nu nyaon di dinya deui dikuburkeun teh begitu di ludang teh da nya eueuh atuh si mayit teh tamatak mah nanyakeun teh kitu sanes teh tah ya pan dijawab ku Imam Ibnu Hajar dina Fatawi Hadisiyah dijawab masalah lamun aya jelema anu geus maot tuluy hirup deui gitu kan itu ah nepi ka ieu mah kakarak ayeuna cenah ngobrolkeun aya teh kejadian kitu nya insyaallah. Alhamdulillah ya rabbil alamin. Geus heulanan ya. Ya. Manakib wali mah unik kebehna ge jang. Hargaan ai manakib hirup urang kumaha? Alah nyariteukeun main langlayangan. Nyong HP we. Naon manakibna urang ceuk anak incu teh? Nyeta cenah si Aki teh beulah teh nyong HP we digajebo cenah. Di kamar kieu we geus nyaho HP kitu oh, manakibna teh aya teh manakibna teh cenah gaweana teh dahar beak 5 piring atuh demanya jadi manakib euy nu kitu mah insyaallah aya manakib apa carita anu istimewa ya carita anu mulia anu terpuji tuh syara'an cek agama itu di seseorang tuh.